Wilujeng Sumping. Anggota DPR RI terpilih Wilujeng Sumping. Ini tamu undangan yang kita nantikan sudah hadir bersama masyarakat Purwakarta. Aroka Duana, singkengi hadiah sadayana. Amin. Bupati Kirang hadiahna Ical alun-alun Purwakarta. Anu katiluna sing bugi kabinisna. Amin. Buka opatna artos nu kamari dianggo magaleut taos kagentosan deui. Amin. Upami teu kagentosan salakina we jiwir. Wilujeng kalawan nyebat Bismillahirrahmanirrahim. Jalan sehat kopi bodas. Kopi itu kopi bodas kan? Biasana kopi naon? Biasana kopi naon? Ayeuna kopi wain resep nu hideung resep nu bodas. Nu aya we. Aya nu bodas geus salaki nanti sidung rek kumaha. Pokona saha nu sok minum wain kopi? Sakali desa nu sok minum wain kopi? Nah Purwakarta ayeuna tos berkembang janten tempat ngopi. Ngopi yuk. Kopi yuk. Yuk lempang bari nginum white kopi. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Ya tos tinggal diangkat ibu bupati. Pura-pura nah yuk. Mangga wilujeng lamun ceuk simkuring 1 2 3 jawab sampurasun angkat kalur. 1 2